Untuk saudara Muat, coba buka Shohifah 271 dari Kauluhu wa Bikrum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Wa Bikrun jeung ari parawan Allah talewi utama menafia binti Randa. Jelamri karena ya pareta bihi karena itu Bikrun fil akhbari sahihati dina hadis anu sahih. Hilal yonri kajaba yang unur kadu fil alatihi seperti lemah alat pitam nasi rojul. Anil iftil dodi tina marawanan wawa laurun sarang ari anu loba budakna wawa dudun sarang anu loba nyaahna aula eta leuwih utama lil amri karena aya parentah bihima karena itu walaun jeung wadud wayung ropu sarang bisa dikanyau kenawan dalika itu walun jeung wadud fil bikrin di parawan bi akori biha ku ningali pirang-pirang karabatna itu Bikrun. Ya cukup, coba anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Siap, bohong. Bawa aspal. Nasehat timu sonipnya eta, salajengnanya eta, kawin teh alus kene kaparawan tibatan karanda. Di dia milih parawan atau randa? Randa, bener. Ayeuna keur usum jamur. Apal jamur? Janda di bawah umur, bos. Ayeuna di dieu ngajelaskeun antara Bikrun jeung Saeb. Leuwih kene Bikrun tibatan Saeb. Ari anu dingaranan kuranda teh nyaeta leungit na kaparawanana teh kusabab kuwati. Wati nama rek wati haram atawa wati halal atawa bisa deui ku curuk. Sanajan dicolok ku sorangan atawa dipangnyolokeun ku judam. Wayana eta leungit kaparawanan namun dicolok ku curuk. Leungit kaparawanan teh nyaeta kuwati anu halal, wati jina anu haram teh atawa kucurug eta ngaleungitkeun kaparawanan. Sanajan ayeuna mudahna aku parawan tapi pernah kacolok atawa pernah dicolok urang oge eta ge disebut randa. Oke. Pikeun saha cenah leuwih utama keneh parawan teh nyaeta pikeun anu lemah alat pitama. Lain lemah sawat, jadi ieu nate aing sawatna gede ngan teu nangtung-nangtung teh. Nah, gitu dah. Biasa lamun di dieu mah Mang Sidik ageung sawat tapi kurang kana tapi kasauran pun aji Kang Aji mah si alat pitama teh tasawuf teu deuk tapi saterasna nyaeta leuwih utama kene kawin teh ka anu loba budakna. Dalam arti si eta awewe anu dipikah hayang ku urang teh nya tina geulis tina parawan bogeun lanceuk anu loba bogeun adi anu loba ulah boga lanceuk hiji boga adi tilu ulah kajeng kene boga lanceukna cina loba meh naon sabab ke ka urangna meh boga katurunan anu loba. Loba anak, loba rezeki. Sing boga anak teh 11 atuh nyieun-nyieun tim sepak bola bener teh. Lumayan eta. Loba anak, loba rezeki. Moal. Kasauran ulama, lamun awewe ngalahirkeun 40 eta dipangkatna waliullah. Taksi ngayang loba awak, loba budak awewe sanggup teh ye. Bah, mung jadi wali, mung ka surga nage, bisa dulu. Kumaha cenah pikeun ningalikeun bawa eta awewe anu dipikahayam teh bakal piloban budakna ditingali dina karabatna. Namun bogaan lanceuk loba, bogaan adi anu loba, maka eta sok pe kawin ku urang sadayana, ulah urang sadayana ku urang we. Mane manehangan deui atuh teh loba ieu awewe. Neangan.
ditinggali nate ku ningali karabatna. Ningali karabat ngaeta ditinggali dina masalah bogeun lanceuk, bogeun adi atawa kolot nate loba budakna. Ya, cukup. Jadi coba ada simpulkan. Inti nama leuwih utama keneh parawan tibatan randa pikeun anu kuat sahwat nama puna pikeun anu lemah sahwat mah kajeun keneh diajarkeun heula ku randa kawina ka randa meh diajar. Leuwih ane keneh anu loba budakna tibatan anu saeutik sabab loba budak loba rezeki. Untuk pertanyaan selanjutnya, coba Anda tarkib lapat bikrun dari kauluhu wa bikrun. Bikrun tarkibna jadi khob, jadi mubtada. Bikrun tarkibna jadi mubtada, kulantaran mubtada tingkah rupa alamat rupana kudoma sabab kadimana isi mubrun. Segatna masdar taukib keluaran tina sulasi batroyok. Tina sulasi mujarok bab kedua batroyok guru bikron. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.